Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna. Ngabersihan awak lain kudu di bulan Rajab bae. Terus unggal bulan, unggal minggu, unggal poe ngabersihan awak mah sakadar ngabersihan kokotor zahir mah gampang. Kenapa kotok rinso, kena kotoran-kotoran umbah gampang mah. Tapi nu hese ge ieu ngabersihan batin, ngabersihan nafsu. Ya Allah ya Rabb. Ya hese lagi lain hese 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 beneran eta nafsu. Teu puguh teu karuh. Mun dijabar-jabarkeun sakumaha penjabaran ulama-ulama ahli batin, nafsu teh ambalaya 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 mantak diatur micena nafsu tina ria, tina ujub, tidak takabur, aya aturan-aturanana hiji-hiji sanafsu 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 eta lah ngaranna thoriqoh. Taha ieu nafsu-nafsu urang lamun henteu diarahan atuh moal aya ngeunaheun ibadah. Ibadah urang makan ku nafsu kaajak ku batur. Ibadah urang mah ku sebab hajuna berjamaah urang osok ditarungguan ku jelema beuh hebat jasa ngarasa urang hebat nafsu. Ibadah teh urang teh osok aya anu nararanya urang deuk ka masjid teh senang perasaan nafsu. Wah ibadah teh penting bae atuh lah jelema sorangan tahajud jam 2 maca sholawat sugan be warung ye rada maju nafsu. Lu ye teh kulantaran lalajangan bae leja hayang boga pamajikan teh urang ngawirid bae ka Allah Rabb itu ada asyara kaukaba eta mah nafsu jurig malah mah tah nafsu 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 teu diarahan mah. Ah urang dakwah Islamiyah bae atuh di bulan Maulid, bulan Rajab abes syiar teh luhur atuh mangga bae, tapi lamun teh dibere amplop harus ngajang hilek nafsu. Nafsu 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 nafsu. Wah geus ambalaya. Ih, eueuh nyebut kiai bagi hareudang goblok sia teh pan aing geus kebel jadi kiai urang mamang bae mamang. Sia mah nanya ka aing teh Mang Haji deh Mang Haji kos tukang toge bae. Kiai atuh. Nafsu hayang di kiaikeun eta tah urang mun dijabarkeun ambalaya. Ya Allah ya Rabbi beuh nafsu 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 nafsu. Asli na ruh urang makan ti Allah wa dafakhtu fihim min ruhi. Teh hayang di kitu-kitu hiji we hayang ka Allah. Kolbu urang teh kolbu urang ieu kudu dibersihan. Perputaran waktu teh teu karasa ternyata horeng urang geus aya di penghujung bulan Jumadil Akhir. Utang hitung utang hitung tanggal hiji Rajabna jatuh pada hari Selasa 10 derajat luhur poe Salasa. Hari Minggu, Senin, Selasa. Tah, eueuh nanaon di bulan Rajab mah. Eueuh kakuduan kakuduan, eueuh kamistian kamistian ti Gusti Allah. Eueuh ngan ngabejaan be tanggal hiji Rajab adalah poe Salasa. Sakitu doang. Di jero bulan Rajab baheula 14 abad anu silam aya kajadian terhadap junjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni Isra wal Mi'raj. Beuh, kejadian anu hese dicaritakeun, kejadian anu hese kurang dipikiranana, sebab eta mangalengkah tina alam kasat. Atuh hese nyaritakeun pindah alam. Kejadianana di jero bulan Rajab, mantak bulan Rajab teh disebut Syahrullah. Kerwah Syaban syahri cak Kangjeng bulan kula, ke Ramadan syahru ummati. Jadi orang menghadapi bulan Allah syahru julukan, julukanan. Kiai lamun hayang rada ngabersihan awak di bulan Rajab, kumaha ibadahna? Oh, ngunci maneh di jero kamar, ulah keluar-luar, dahar ulah, minum ulah, mandi ulah, moal kudu sabulan, 3 poe ge buka tawang geus innalillahi. Nggak bersihan awak lain kudu di bulan Rajab bae. Terus unggal bulan, unggal minggu, unggal poe ngabersihan awak mah sakadar ngabersihan kokotor zohir mah gampang. Kenapa kotok rinso, kena kotoran-kotoran umbah gampang kamu. Tapi nu hese ge ieu ngabersihan batin, ngabersihan nafsu. Ya Allah ya Rabb. Ya hese lagi lain hese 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 beneran. Urang cicing di hareupeun imah atawa di sisi jalan. Haju nempo awewe susuna rada gede. Kan tuh. Muka deh saeutik luhurna. Ya Allah, ya Rabb. Putih deh. Aduh, denok deh. Ta eta nu boga susunya anak kunaon ari nu endut-endut tanah hadi hate haji pendi pan goblok. Susu batur tapi nu nyut-nyutan hate urang. Tah eta ngaranna nafsu. Oh. Tuh kan batur nu boga susu, batur nu mamawa susu, batur nu ngurusan susu, urang anu endut-endutan. Eta nafsu tah ngaranna tah. Haji nyana nukang, lempang, eplok cendol. Masya Allah, Masya Allah baik ya mah. Tah, nyana nu lempang, urang anu napas ngos-ngosan. Tah, eta nafsu ngaranna nu kos kitu. Mun hayang nyaho tah oh jahe. Tah, ngabersihan eta nu hese. Ngabersihan eta nu hese. Supaya lamun aya awewe rek geulis rek henteu liwat di hareupeun urang, okos kadal liwat. Biasa bae. Nyana lempang eplok cendol biasa bae. Tah supaya datang ka dinya tah hirup teh. Urang keur cicing di hareupeun imah atawa di sisi jalan aya mobil beuh herak. Hihi, lampuna nongtot. Waduh, ieu beda jeung LGX ieu mah ieu. Wah, LGX mah BPKB-an. Masya Allah, tinggal dibawa ke Madura betimbang. Ieu mah kan bagus. Kurang teh timbul amat kurang sebarang duit data mobil. Ya Allah, tah mobil nu liwat hate urang nu ngrenyed eta nafsu. Kitu eta mah nafsu mah. Masya Allah karim. Urang keur liwat aya jelema aju nyana liwat, barang liwat ka urang ngajebian nyiduhan cih urang marah eta nafsu teu puguh teu karuh. Mun dijabar-jabarkeun sakumaha penjabaran ulama-ulama ahli batin, nafsu teh ambalayah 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 mantak diatur micena nafsu tina ria, tina ujub, tidak takabur, aya aturan-aturanana hiji-hiji sanafsu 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 eta lah ngaranna thoriqoh. Taha ieu nafsu-nafsu urang lamun henteu diarahan atuh moal aya ngeunaheun ibadah. Ibadah urang makan ku nafsu kaajak ku batur. Ibadah urang mah ku sebab hajuna berjamaah urang osok ditarungguan ku jelema beuh hebat jasa ngarasa urang hebat nafsu. Ibadah teh urang teh osok aya anu nararanya urang deuk ka masjid teh senang perasaan nafsu. Wah, ibadah teh penting bae atuh lah eueuh jelema sorangan tahajud jam 2 maca sholawat sugan be warung ieu rada maju nafsu. Lu ieu teh kulantaran lalajangan bae leja hayang boga pamajikan teh urang ngawirid bae ka Allah Rabb itu ada asyara kaukaba eta mah nafsu jurig malah mah tah nafsu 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 teu diarahan mah. Ah, urang dakwah Islamiyah bae atuh di bulan Maulid, bulan Rajab abes syiar teh luhur atuh mangga bae, tapi lamun teh dibere amplop harus ngajang hilek nafsu. Nafsu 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 nafsu. Wah, geus ambalaya. Ih, eueuh nyebut kiai bae hareudang goblok sia teh pan aing geus kebel jadi kiai urang mamang bae mamang. Sia mah nanya ka aing teh Mang Haji deh Mang Haji kos tukang toge bae. Kiai atuh. Nafsu hayang di kiaikeun eta tah urang mun dijabarkeun ambalaya. Ya Allah, ya Rabbi, beuh nafsu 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 nafsu. Asli na ruh urang makan ti Allah wa dafakhtu fihim min ruhi. Teu hayang di kitu-kitu hiji we hayang ka Allah. Qalbu urang teh qalbu urang ieu kudu dibersihan. Sebab cek Allah moal aya nu mahi deuk muatkeun aing langit 7 lapis langit bumi 7 lapis bumi moal mahi deuk muatkeun aing cek Gusti Allah kecuali di qalbul mukmin, di hati orang mukmin. Hati orang mukmin mah bisa ngasupkeun rasa lain Allah nah rasa Allah. Oh, asup ke maha agungan Allah, maha kawasa Allah, maha kersa Allah, jeung maha segala-galana Allah. Karasa rasa, oh, karasa aya Gusti Allah aya di kalbu urang. Nu khusus salat lantaran karasa aya Allah, karasa lain Allah na aya di kalbu urang. Rarasaan kos urang bogoh ka hiji awewe urang Cikupa ngaranna Saruti. Tah eta teh kan karasa atuh Sarwiti mah di Cikupa ngan rarasaan di dieu aya. Aduh, Masya Allah. Udang hees ge langsung wit di mana di kau. Tah eta rasa ya. Nah, hayang supaya karasa kehadiran Gusti Allah teh ieu urang ngararaji kieu ieu digerakkeun ku Gusti Allah ngaji teh ieu teh nang Allah deuk diwauhkeun ka Allah ku Allah. Mentak tenang ngaji neangan tempat anu kira-kira bakal teu kanyahoan ku batur bari ngaroko bae di luar. Nah, lain ngaji teh mah kos kitu mah nyayomkeun guru. Los guru bocoprak bae aing mah aing ngaroko sia sia. Cak nu ngaroko sia, teu mah sia mah sial. Nah, iya nafsu nafsu nafsu. Lamun eueuh nafsu, eueuh nafsu nan nafsul ammaratu bisu, eueuh nafsul lawamah, aya nafsul kamilah, nafsul mardiyah, nafsul radiyah. Eta hiber cara Kangjeng Nabi. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Hiber pindah alam. Kulantaran urang mah kuari resep kene dahar alam dahar, resep kene nginum alam nginum, resep kene awewe atuh alam tidur, alam ieu bae urang mah tah lamun geus eueuh karesep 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 minimal 50% bae kurang karesep terhadap duniawi, hampang awak dibawa ibadahna hampang nyelecep bae sebab perasaanan bisa tuh diatur cara daharna, ulah barang haram barang syubhat, ulah asal ngeunah bae, barang minumna gitu kene, pakaian gitu kene. Geus lamun hayang ngeunaheun ibadah, hiji duit pamere ti pamarentah ulah didahar. Kiai bae mah nu lain kiai masa bodoh ka neraka ge. Tuh BHS BHS dumenang di pamarentah ulah mun hayang ngeunah cenah haram kieu ulah nyaritakeun haram ulah ya tuh kudu puguh dalilna, dengekeun ku dengkul sia ngajina di pagahan sia mah norolang bae moal bisa-bisa tuh tolol parangsang henteu cenah hayang nyaho dalilna geus teu kudu pake dalil, capek dalil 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 capek. Kiai nu sok ngadalil bae tilok us salat, kiai nu sok kajumayan dulal dalil dulal dalil ku kula mah teu diladenan gedung-gedung jamu jauh mah gedung-gedung jamu jauh ji cak nya pasaran meureun. Ah ini mah mun hayang nyaho tah kos kitu ulah ulah didahar, ulah nyaritakeun haram ulah. Di pamarentah ge kuari aya nu hebat nyanda diuk di pemerintahan tapi tilok ngadahar duit di negara aya moal dibejakeun wari aya nyana diuk di pemerintahan tapi ngora keneh mah tapi tilok ngadahar duit pemerintah baju ge menang sorangan we kadeul bersinar sangkilang diuk di pemerintah nyana mah deuk ngatur-ngatur negara. Jadi urang anu teu ngatur nagara endaan mentaan bae je eta teh mah goblok bin tolol bin bolon kiai deui teh aya deui kuari ge kiai. Ya Allah ya Rabb, ieu mah lamun hayang ngeunah lah cenah kiai moal wak hayang ngeunah nu sobodo sia ya eta nafsu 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 hiber gambaran hiber Kangjeng Isra Mi'raj urang hiber perasaan kageh ka Gusti Allah. Tah eta di bulan Rajab syahrullah urang ngabersihan nafsu. Carana kiai kumaha lah puasa puasa Ulah datang ka sabulan puasa Rajab mah beusi saliru jeung Ramadan. Ulah sabaraha poe kiai? 27 poe atau 35 poe. Tidak milih guys, ulah sok loba omong sia. Endek-endek atuh, henteu ngomong ngocoprak. 27 poe atau 35, dek milih mana? Tah, awas ya. Mun henteu burut ya. Ya Allah, ya Rabb. Ya, jadi ulah sabulan sebab besi saliru jeung puasa Ramadan 27 bae atau liwat 30. Mangga kumaha urang dek milih nabe mangga ulah aya unsurna geus bae niat puasa sunah ngabersihan nafsu beres. Sugan we urang di bulan Rajab bisa malarek raj kabeh raja naik maksudnya. Isra mah leumpang teu peuting aya mi'raj mah naik. Geus urang lamun geus puasa mah sugan unggal peuting bisa naik. Siapa juga halal arti heran ya mah. Mi'raj ngaranna tah. Aduh, ya istirahat saya ngaran 27 mapan gua mah sibuk. Sibuk ya gua mah grepan. Oh, usaha lah. Aduh, tuh kudu puasa mah ridho Allah hayang, tapi pan ieu lalakona. Atau kula pan di pasar, ridho Allah mah tuh hayang, ulah atuh ulah 27, cukup 20 hiji bae. Tah deres tah 20 hiji. Waduh, waduh kene. Asal ge 20 hiji mah pan teu mah boh atuh kudu santri, ustad, kiai 20 hiji atuh kula mah pan boh atuh mangkaning kan ka toko kadang-kadang katuh lah atuh ngaran-ngaran ngantor. Nah ieu mah teu kuat asa 20 hiji mah geus atuh turun sia ulah 20 hiji 15 we. Ujungna moal puas ya budak ya. Ujungna moal puas ya budak ya. Tatanya waduh deui kan. Waduh ya itu kan bener. Asalna cenah 15 moal kuat kiai kesibukan masyaallah. Ngaran-ngaran lah atuh koreh-koreh cok koreh-koreh cok pada ieu teh ai teu usaha beureun pamajikan di imah jeung keluarga ai usaha tuh kieu capek kula mah. Tah ulah 15 sebagai ulah tuh 9 turun. Ujungna moal lima budak ya. Masih waduh kene waduh kiai. 9 lah teu mah beuh. Ulah atuh kiu-kiu pan teu mah kiai cenah. Waduh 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 ulah 9 cenah tuh kiai geus 17 seminggu berarti sia tah. Masih waduh kene. Beuh cenah kiai kula kan ngojek. Lah atuh ai saminggu mah teu geus jang sia mah 3 poe. Tah 3 poe mah geus sedeng Salasa, Rebo, Kemis. Bisa kene cenah kiai kula ketukan sia mah. Ieu budak ujungna mah moal alasan. Geus atuh jang sia mah ku sibuk-sibukna sapoe we poe Salasa. Tah deres cenah kiai. Lamun setengah poe bisa dah. Setengah poe masya Allah ieu mah budak pohara amat sih. Tah jadi minimal mah tuh sapoe sakuatna ngan ngan kanu karolot kula mah ye kanu karolot besi teu kapanggih di jeung bulan Rajab. Kanu kolot nu umurna geus 60, 70, 80. Nah ieu mah nu kolot besi teu kapanggih deui jeung bulan Rajab. Wayahna kuatkeun datang ka 27 jang nu kolot bae. Nu kolot. Bisi teu kapanggih deui jeung bulan Rajab, bisi panasaran. 27 poe. Jang ngora mumpung ngora. Ulah diliwatkan kesempatan mumpung ngora keneh meujeuna keur gagah. Nah, ieu 27 poe nu ngora 50, 40 tahun, 30 tahun eta ngaranna ngora. Nu pemuda keneh mumpung masih keneh ngora muda mimitian geura ibadah ka Gusti Allah. Paling hebat sabun qalbuhu mu'allakun bil masajid. Budak ngora anu hatena nyantel ka masjid. Budak ngora oh sabun, budak ngora anu selalu ibadah ka Gusti Allah, cacakan ngora keneh geus bisa ibadah ka Gusti Allah anu bakal yuzilluhumullahu yauma la zilla illa zilluh. Sab'atun yuzilluhumullahu yauma la zilla illa zilluh, tujuh golongan manusia nu bakal ditiungan ku tiung Allah aras jaga di yaumal kiamah. Al Imamul Adil salah sahijina budak ngora anu bisa ibadah ka Gusti Allah, cacakan ngora keneh geus daek ibadah, geus teh mah maot bakal ditiungan ku aras Allah. Ya Allah ya Rabbi, ulah ulah haji urang aing mah ngora keneh lah saja-saja mengkolot bae. Lain kitu. Ayo berpacu dalam melodi. Melodi nah tuh majaz di mana ibadah, berpacu urang dalam ibadah ka Gusti Allah. Nu kolot bisi teu kapanggih deui jeung Rajab, ngora keneh mumpung gagah budak ngora mimitian gerege ka Gusti Allah. Anak urang anu budak keneh ge ajak eta teh tarap-tarap ngejah mun cara ngaji mah. Ceng, ayo urang puasa ceng Rajab. Kamari abah tas gaji di Cilongok. Oh, ayo, ayo bah, ayo, ayo puasa. Wow, masya Allah, anak nama datang ke maghrib bapak nante. Engke cak anakna bapak munafik nih. Ngajak puasa saya mau puasa bapak mah kagak. Iya dah udah dah, urang ulah sok kajung marah ke anak, elek ku anak marah. Iya dia terusin aja bapak emang dari dulu bapak mau munafik. Ya kari. Nah, geus lempengkeun hate urang. Ngan ai puasa sunah mah kieu beda jeung puasa wajib. Puasa Ramadan mah paten niatna kudu peuting bae. Ketika kaberangan teu jadi, tapi puasa sunah mah besi poho doang mah besi poho. Puasa sunah mah menang. Misalnya urang malam Salasa geus siap dek puasa tapi teu niat. Nu mantak haju teu niat sahur ge henteu, hudang mah ge jam 7. Geus ada istiqomah emang tadi. Jam 7 biasa ya na barang hudang teh ya Allah boro-boro niat puasa. Ja atuh subuh ge qodoan. Ya Allah ya Allah. Geus dah Allah ieu tinggal narima bae budak babari amat ngomong. Dalam lain ku Allah mah aing moal. Nang Allah kan geus meureun karunya mana ge Allah ka aing. Dibere nikmat hees aing sanajan qodoan jaya ieu babna. Babari teh budak ngomongnya. Hasil ngaji teh dipake kos kitu bisaan teh budak teh. Ulah bae ngamuridkeun ka batur. Gas. Kuari mah tuh geus ngeunaheun nya mandi, salat subuh qodoan. Barang di jam 8 encan ngadahar naon ieu mah, encan ngadahar je tanggal 1 Rajab geus aing mah puasa. Jam 8 niat salah. Niat kaula puasa sing iki dina tanggal 1 Rajab. Abeh teu abeh teu kahartieun ku pamajikan. Karena naonan geus mah urusan jeung Allah make bahasa Jawa aing. Niat kalau puasa Rajab di poe ieu jadi geus. Nah, niat jam 8, jam 9 oh masalah. Jam 10 oh masalah asal can ngadaharna naon. Jadi babari puasa sunat. Tapi lamun kieu mah ye, isuk urang. Heuh, geus aya nu mawakeun wuduk, masyaallah. Poe mah poe caritana. Langsung we ngawudu. Bahkan aya kupat disikat deui. Wuduk di dahar, kupat disikat, beres dah. Weuh, ngopi ngarokok deui set. Barang geus beres ngarokok teh tah neuleuh jamnya na jam 9. Masya Allah. Orang tanggal hiji raja. Geus aing geus niat puasa kuat. Nyeh. Puasa teh geus jebeg goblok tah batu. Atuh babari puasa kos kitu mah satahun ge kuat. Puasa kos kitu satahun kuat tah batu ya Allah ya Rob. Sebenarnya ieu mah ngan sakadar mepelingan ya geus raho padahal besi poho puasa sunah mah ulah ulah bingung-bingung maksudnya encan barang dahar mah oh kurang jam 9 encan ngadaran niat niat puasa puasa naon Senin Kemis urang tah lantaran buru-buru bae isuk-isuk ke pabrik di deuleu ieu jam 7 jam 8 berangkat ka can ngadarna naon poe Senin geus niat puasa beres. Masya Allah babari puasa sunah mah babari. Urang ti peuting niat puasa Rajab, niat kaula puasa isuk dina bulan Rajab sunah. Puasa kajadian hari jam 11 lapar ngagoreng sangu apa ah puasa sunah ieu loba teh nu ngaiyehkeun puasa sunah geus ka dituna asal geus ngaiyehkeun sunah bae ka dituna ge bakal loba iyeh-iyehan lah kos kitu ieu lah kos kitu ieu henteu nganggap mutiara. Pan urang teh nu mantak hajum hebat ge nganggap nganggap aya jelema make batu cincin batu cincin teh ieu rubi tapi teu nganggap teu bagus ieu carita hiasan. Tapi aya jelema make batu na batu sintetis menang meuli di mingguan 500 perak ngahutang tapi digosokan menganggap nyana karena batu ieu hebat. Wah ku batu disebut itu mah batu lah digosokan sintetis kaji aing mah resep pokoknya aing mah resep batu ieu warnana ieu Masya Allah pan eta mah beureum sarua jeung bibir pamajikan aing mantak aing kagagas ieu neuleuh batu ieu sarua jeung neuleuh bibir pamajikan aing. Emang aya keneh oh pugu ninggalkeun aing pamajikan. Nah ieu tinggal bibirna bae di dieu geus kagagas aing ieu tah. Jadi nganggap kurang teh nganggap tah eta keur carita hiasan ku anggapan nu mantak wiridan ya urang wiridan urang teh wiridan hebat zikir tapi teu nganggap moal jadi wiridan sholawat teu nganggap moal jadi wiridan lah sapira subhanallah tapi nganggap ka wiridan ieu be maha suci Allah be ieu mah pohara ieu mah jimat ieu mah wiridan ya Allah subhanallah subhanallah subhan nganggap ka wiridan eta moal kebel moal kebel karasa geura tergantung anggapan-anggapan sebenarnya. Ge urang nu mantak teu hudang ti peuting tahajud teu nganggap hebat kan nu mantak urang peuting teu hudang haju tahajud teu nganggap hebat kan ka tahajud bener kan bener kan ngomong sia teu nganggap hebat atuh ya lamun nganggap hebat basa kumaha urang deuk apel ke pamajikan ka calon pamajikan beuh ngistrikan lagi 7 kali. Datang ke batur lamun aya nu ka dieu teh teh raheut hebat-hebatna seukeut eta kan nganggap urang teh tah nganggap tergantung anggapan jelema nu mantak nasawuf nahara rebat norikoh narebet anggapanana hebat nganggapna Tah iya iya, urang teh can bisa nganggap urang nu mantak ngaji tah hebat. Sapinah teh dimingguankeun kok jadi hebat, anggapanana mutiara. Wajibna nu bade Fathul Wahab, tapi teu pati nganggap moal aya naon. Nganggap ieu tah tergantung anggapan-anggapan urang. Nah, nu mantak urang lamun teu nganggap ka tahajud, teu nganggap hebat, atuh moal. Moal tahajud tahajud. Tapi lamun urang hudang, Masya Allah, beuh, di peuting ieu seluruh wali-wali Allah hararuda, solihin solihin hararuda, ngan teu nyaho we aing. Bahkan sok nonton TV ge hudang peuting, nu WA-an ge hudang, tarolol goblok dong. Nah kan anggapan urang iya mah lain kadinya bu, para ahli Allah mah penting teh hararudang. Aing teh meureunnan dihijikeun jeung ahli Allah. Batur mah nganggap tahajud teh hebat, ah aing ge dek nanggap tahajud teh hebat. Mulai urang kacai tiris, tapi nganggap tahajud hebat terang urang jeung tiris. Masya Allah, tunduh tahajud hebat kajeun ku aing di perangan. Kulantaran teu nganggap hebat ka tahajud tiris atuh henteu. Yo, nya tunduh ngandahan hees deui. Lamun nganggap tahajud teh hebat moal tunduh. Moal tunduh atuh beuh. Urang teh sarengan geus saparapat jam. Haju diajak apel awewena teh daekeun ka urang. Geulis anak jin. Atuh. Geulis anak jin. Urang moal tunduh ka hareupeun awe geulis. Nganggap urang teh. Tah, ieu ge sarua. Lamun urang nganggap dina bulan Rajab, puasa Rajab teh hebat, geus apapun yang terjadi, henteu aing mah semua besi teu kaburu, besi teu datang deui aing ka Rajab, aing rek puasa bae cakolot. Geus, mun puasa bae anjing kumaha ge ieu kudu dianggap hebat ye. Tuh. Cek nu ngora teh aing mumpung ngora karena gede keneh. Ye, aing pake puasa. Tuh. Cek pemuda keneh, ye, budak ngora. Anu geus bisa ibadah ka Gusti Allah, ieu hebat aing geus mah. Budak leutik, ah, aing rek puasa lah mumpung leutik keneh aing rek belajar. Tuh nu teu puasa kan kabeh. Ngomong mah. Buktina mah Allah wala. Coba gengke we Salasa. Ah, asal keluar berarti imah bangun lele sore di kamar mah geus ngarokok goblok tuh budak. Aya nu nipu diri tolol. Tah, ieu puasa Rajab sunah ngebersihan, jangan ngebersihan nafsu urang. Nu mantak babada belajar zikir mah gampang. Bisa bae bisa, tapi guruna teu meunang anu teu mursyid. Bedana zikir thariqah mah kudu nu mursyid hese. Lain padu urang geus ijazah haju geus bisa rarasaan urang ngaijazahkeun ka batur teu sah. Cilaka ieu mah, bahayana thariqah mah cilaka. Lantaran engke takabur asa aing jadi guru, asa aing hebat. Batesanana kumaha? Batesanana geus bisa ngageser ke nafsu. Mun neuleuh awewe urang ngerenyeg keneh berarti masih jelema biasa. Lamun neuleuh dunia masih keneh hayang urang masih keneh biasa. Al qalbu lahul iqbal wal idbar. Qalbu eta ngabogaan madep jeung mundur. Madep ketika maksiat, mundur ketika taat. Eta biasa. Qalbu urang teh mun menghadapi maksiat-maksiat mah madep, tapi menghadapi ibadah mundur. Eta aslina qalbu. Ketika ku urang diopen, diurus nafsuna, engke bakal dibalik madep ibadah embung maksiat. Sanggeus madep kitu encan wajar ah, jadi guru thariqah mah jadi guru encan sakitu. Geus madep kuari ka Allah, tapi encan boga rasa encan tak kuari geus madep ka Allah maksiat geus embung dibalik nu tadi. Kuari mah iqbalna ka Allah, idbar kana maksiat. Embung bae maksiat teh, embung bae maksiat teh datang ka embung boga TV lain ku diharamkeun embung bae. Embung boga HP lain urusan haram. Embung bae lamun masih kene urusan haram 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 bakal jadi fitnah. Cara aspek jadi fitnah ieu mah henteu bae, embung bae. Neuleuh awewe teh henteu capek, neuleuh awewe teh urang embung neuleuh teh teu capek. Pan ari dina syariat bangke bakal capek. Ai kurang dideleukeun ieu haram, ai teu dideleukeun ieu mubazir. Cak Haji Pudoli tah ceramah tuh kos kitu, aya mubaziran sagala. Nah, lah ieu mah lain capek tapi masih kene masih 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 diganjar. Lah berpaling, berpaling diganjar. Ngan geus lewat tidinya, lewat. Teu capek neuleuh awewe teh sakadeurna mah dideleukeun berarti tersepi. Biasa we. Neuleumkeun dunia dunia dibere geus teresep ku Allah, dibere teresep. Tah eta teh geus mulai teu kaharti kan sebab urang nararesep. Jeung encan pernah ngopenan. Nah, engke dibere teresep. Neuleuh-neuleuh dunia teh terus ijid ijid ijid. Mulai teh dibere rasa. Tet lamun geus dibere rasa eta karak menang jadi mursyid. Silakan ngaguru. Cirina aya, ya tilu cirina nu mandak aya jelema ngaijazah-ijazah ke zikir kan aya cirina. Nah, siapa? Oh, encan kapanggih cirina. Teu meun. Aya minimal tilu ngan moal bejakeun tah. Minimal tilu aya cirina nu jadi teh ya. Kemun tatangkalan ge jadi sirungan kembangan buahan kan kadeuleu ku mata. Eta ge kadeuleu ge bakal cirina si eta zikirna jadi iya A B C. Lamun encan budakna ijazahkeun zikir bari encan aya ciri jadina sasar bakal mementak zikir mah zikir tapi sasar. Lamun geus atas nama thoriqoh kecuali zikir biasa mangga bae bebas sama zikir mah kukumaha bagus kudu malah. Dan lamun geus asup ke golongan thoriqoh lain deui engke zikirna sebab eta mah urusanana ndek ninggalkeun opat perkara. Hiji dunia, dua makhluk, tilu nafsu, opat setan. Engke setan bisa kadeuleu ku ahli thoriqoh. Setan bisa kadeuleu biasa ngarupa polisi, ngarupa tentara, ngarupa kiai, ngarupa pedagang, bahkan setan mah yajri majrodam ngahiji jeung Haji Pendi jadi bae rupa nanyana padahal setan asup ke jero. Asup ke jero setan, ya Allah ya Rabb. Geus ge ngarupa kiai setan teh kan kadeuleu engke mantak setan teh sieuneun ku ahli zikir mah kaluar nyana keluar lompat sieun aya sieun mantak ditonjok ku Imam Syafi'i ceh buta setan. Tondok ku Abi Yazid Al-Bistami pecak setan. Nah nyahoan ku Syekh Abdul Qadir diome setan teh. Oh, ku Kangjeng Nabi mah pan ditalian setan teh ditalian kapan dina Bukhari dina tihang setan ditalian. Mun cek Kangjeng Nabi lamun teu sieun ngaleuwihan kitu Kangjeng Nabi Sulaiman, Kangjeng Nabi Sulaiman teh pan ngadoa moal aya anu ngaleuwihan kal cek Kangjeng Nabi moal dilepaskeun di setan teh ditalian. Jadi kadeuleu setan teh. Nah, eta lamun geus jadi geus wajar jadi guru, jadi guru-guru thoriqoh. Babari zikir mah ulah atas nama thoriqoh. Ketika berthoriqoh kudu aya ciri tilu minimal hiji di antara tilu. Nah, ieu urang ngabersihan batin puasa, ngabersihan nafsu puasa bulan Rajab tanggal hijina poe Salasa. Nah, mulai ya 27 poe ah cenah kuat keneh liwatkeun 31 32 30 ah cenah kula mah deuk disambungkeun bae jeung Ramadan eueuh masalah tadi itu ngomong doang ieu. Aduh. Nah, urang ge puasa tak ke bulan Rajab puasa. Ye, urang di tengah imah. Lepet aya, lontong aya gitu kan, gorengan aya, misal nu aya ieu mah, atau nu dagang aya, duit boga, eta perang ngaranna tah urang. Duit boga urangna hayang. Waduh, capek orang puasa. Masya Allah, Masya Allah. Hege keur leutik bayar rangginang cokotan. Kadinyakeun deui. Puasa budak leutik mah kos kitu. Aya anu henteu di daharangan diambean. Seungit hayang geura magrib bae. Eta budak keur perang eta. Eta keur perang tah. Aya tukang angon mah pan lain nya nama. Tukang angon mah silem. Kadeuleunna mah silem orenganan lek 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 beres. Tukang angon tah mah. Nipu diri. Nah, ieu urang niat puasa babarengan poe Salasa Rajab sunnah supaya bersih nafsu urang batin. Kangjeng Nabi dihiberkeun cek ngomong sompral mah di bulan Rajab atuh aing ge sugan be hiber itu kan. Oh, menang ke kemenang Salasa Rebo Kemis bublak aya nu ragag di dipan. Pamajikan kaget kunaon Kak? Waduh, mi'raj teu kuat. Ragag kakak ieu, waduh. Ya Allah, ya Rabb. Nah, ieu mah geus moal nyaritakeun ganjaranna, ganjaran naon garana puasa no kahiji, hari kahiji, hari kadua hari aya ganjaran ngan kajen teu kudu dicaritakeun geus. Jangan sering ieu mah urang niatan ngazaman poe Salasa tanggal 1 Rajab anu keur teu head bagi laki-laki nu teu head. Maksudnya kieu berarti lamun engke poe Salasa teu puasa berarti naon tah? Head hese. Ji, sia keur head emang. Itu bae bobrok sia nyebut head ka aing. Teu puasa. Nah, sekuat da urang, tapi kan dengan kekuatan urang nu Allah. Geus penta ka Allah, ya Allah ya Rabb, abdi teh dek ngabakti ka Gusti, tanagana ti Gusti bere abdi kakuatan Gusti. Abdina nu Gusti kuat Gusti titah ka Gusti abdi rek ka Gusti hayang ridho Gusti melalui puasa. Nah, Kiai salian ti puasa naon? Oh, naon? Maca sholawat, maca sholawat meunangkeun 4444 sapoena. Aduh, cenah ge tetep keburu ka mamana. Atuh emang sia mah ka mamana henteu. Sholawat henteu. Ulah ulah sapoe atuh saminggu 4440. Azan cenah kieu bol kuat sabulan atuh 27 27 poe barengan ku sholawat 4444. Tuh. Cenah loba teuing atuh kiai tah mah geus bae 444. Asal loba teh cenah 444. Ye cenah 44 biasa da cenah loba opat. Kampak ya. Nawar deui sia teh opak ieu kampak ya. Katarang sia goblok ya. Dasar sia mah moal meureun. Tah baca sholawat ya. Eueuh anu leuwih hebat wiridan eta tibatan maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Simpulna tanggal 1 Rajabna menurut hisab Qatis Sulam Munairen poe Salasa urangna ngalaksanakeun puasa 27 poe lamun kuat jeung sakuatna. Wiridna adalah maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peutingna ulah loba teuing sare. Sakitu we. Kumaha cenah kiai lamun peuting teu sare beurang hees atuh tah mah ngaranna ojol waktu. Ojol waktu tah mah dendam ongkos urang puasa ieu kuari. Ai bukana teh teh manis aya, teh pahit aya, kopi aya, susu aya. Eta mah ngaranna lain puasa, dendam. Be, segala rupa aya tah ulah biasa we. Waya waya bukana biasa bae. Ulah sok segala aya. 5 gelas. Incu datang tadi, awas jangan deh, jangan dekat-dekat. Ini punya kakek semua. Incu tuh datang. Incu sono, sono ada emak lu sono. Mama lu sono, ini mau punya kakek semua. Kakek segini kurang. Tolong sama emak bawain lagi satu lagi. Yeay. Aki-aki goblok. Masya Allah, karim. Datang ke Incu lagi ngadoakeun kapan matinya kakek ya. Aing pelit-pelit tak ka Incu datang ka didoakeun kapan matinya ya. Kita telu aja yuk. Masya Allah. Nah, iyalah bulan Rajab sakadar mepelingan supaya urang non gitu ngaran gairah. Horeganannya di mana tuh urang jemual henteu pasti menghadap ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Walau ghaba anhul kalbu wasaid. Zain boga anjing lacak. Ki Zaid dikencarkeun cek Ki Zaid, "Hei Bopi, kejar kijang." Bopi nyilet, kijang mobil apa kijang? Ah, kamu macem-macem aja. Aduh, sial si Bopi, kuat kan nyilet gitu atuh. Nah, hei Bopi, kejar kijang. Dikejar ku cenah. Set. Bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Buah. Hilang tidak penglihatan karena mengejar kijang untuk diterkam. Geus sajam eueuh bae. 2 jam eueuh, 3 jam eueuh keneh bae. Je. Ih, si Bopi ke mana ieu? Ganti ngaran bae ku aing kitu si Pepen je. Jadi karari ieu si Bopi. Aduh, mas kurang giat amat di budak balik ieu. Kudu ganti ngaran kan dukun makan kos gitu. Asal gering bae ganti ngaran. Atuh dagang teu maju-maju ganti ngaran. Puru kurang modal. Endahan ngaran jadi sasaran. Tolol tah dukunnya. Aduh, kenapa ini? Aduh, saya dagang nggak maju-maju katanya. Woi, mati. Harus ganti nama cek dukun. Ganti ngaran. Keur ngaran ieu. Ngaran kula ieu adalah Kerti bapak mah. Alhamdulillah Marta. Oh nya nya nya. Marta sia ngaran. Heeh. Kulantaran ieu dagang sia haju teu hebat, mundur bae, ganti Bakrun. Atuh ganti Bakrun. Masya Allah. Kuria kuari dagang alhamdulillah maju, dagang martabak. Ngan geringan bae. Jadi kuari geringan bae datang deui ka dukun, ka dukun. Nah, keur ieu mah ngaran Marta dagang teh mundur bae, barang ganti ngaran Bakrun. Tah kuari kurang Mang Bakrun dagang martabak maju ngan geringan bae. Hitung-hitung dah hijikeun. Jadi kurang Marta Bakrun. Jadi kuari ngaranna martabak. Alhamdulillah dagang na maju, dagang martabak gering teu ngan moal kebel paeh. Tah Dukun teh pagaweanana. Sial teh dukun. Iba Bopi. Nah, kejar set 2 jam, 3 jam, 4 jam encan aya keneh bae. Jah. Kemana ieu si Bopi? Eueuh we eueuh. Ya ot. Atuh Ki Zaid tandang ka leuweung dula deuleu dula deuleu dula deuleu bareng kapanggih-panggih sore aya kijangna geus pae. Deh, ja ieu oregana. Pae kijang tah. Ikan jadi masalah. Andai kata aya anjing pelacak ku Ki Zaid dikencarkeun titah moro kijang aiheng ieu anjingna eueuh kijangna ge eueuh walau gobaan hul kalbu lamun eueuh anjing tukang moro nu dikencarkeun ku Ki Zaid eueuh teh jeung kijang-kijangna eueuh 5 jam 6 jam eueuh sampai ka sore eueuh bae barang diteang teh kaleuweung kapanggih summa wajadahu mayitan kapanggih kijangna pae. Tak ieu statusna haram apa halal lain dibawa ku anjing kan ai moro mah der benang dibawa kan dijingjing baik irup atau pae dibawa itu diseret dibawa anjing na balik ku urang teang kaleuweung aya kijangna ngan pae status haram apa halal. Masya Allah karim tuh. Walau gabanul kalbu wasaid lamun ti pandangan mata Ki Zaid anjing jeung kijangna sebagai boroanana ai hek wajadahu maitan kapanggih teh pae si kijang nu diborona haruma hukumna haram sebab aya kemungkinan-kemungkinan hiji nu mantak diharamkeun teh aya kemungkinan mungkin paehna lain ku anjing boroan hiji aya kemungkinan kuno sejen tambah paeh. Nomor kedua ya kemungkinan teh iya bisa bae ngadu jeung anjing kemudian bisa kadatangan deui ku hewan-hewan anu sejen atawa mantas ngadu jeung anjing diborok boga kekuatan nyana hajunya na lumpat lumpat nabrak tangkal kayu berarti paehna ku sebab nabrak tangkal kayu sababaraha kemungkinan geus kulantaran aya sababaraha kemungkinan geus diputus haram hukum beres geus ulah hese haram deh. Lamun aya pasalaki leungit ti pamajikan biasana salaki teh balik ai ieu mah 3 poe teu balik ieu kan pelacak sarua bae ieu kudu diperhitungkeun ieu teu balik 3 poe ka mana ieu sing hade ieu tah ai lalaki onam teu balik teh wajar wajar salaki teu balik ka imah sapoe 2 poe 3 poe wajar ieu mah awewe salakina nungguan di imahnya nana eueuh balik nah sapoe 2 poe 3 poe tah ieu kan kudu dilacak ieu aya sababaraha kemungkinan. Waduh awewe teu balik Masya Allah taliti ternyata horenganan bener nyana pernah main di hotel atau dibawa nyana teh kitu ku cocodo. Nah, dan lain-lain sebagainya. Eta tinggal diperhitungkeun. Tah, lamun lamun anu leungit tah eta teh kudu diperhitungkeun, sebab ieu ge ieu ieu hewan boroan leungit aya sababaraha kaihtimalan, kaihtimalan, kemungkinan-kemungkinan. Nu jelas haram eta lamun memeh diterkam, dirahitan. Wa in jaroha wa goba, lamun teh mah anjing dilepaskeun titah moro, kemudian anjing tersebut lepas saja moro, begitu moro menerkam, sanggeusna menerkam lah geus kanyahoan terkamanana mah, tapi haju kuari leungit sajam, 2 jam, 3 jam, 4 jam, 5 jam, sore kurang diteang kali itu, summa wajadahum maitan, barang kapanggih tetep paeh, statusna tetep bae harum haram fil azhar, nurutkeun kaul azhar, sebab sarua eta ge sanajan geus diterkam lantaran teu langsung dibawa, ieu aya sababaraha kemungkinan-kemungkinan anu kaluar ti aturan boboroan. Anak itu diihtimalkeun, dipanteskeun kana paehna lain hasil daripada boroan, mantap hukumna haram. Sunan Abu Daud wa ghairihi biturukin hasanah di hadis Ya'di bin Hatim qala qultu ya Rasulullah, cek hiji sahabat, he Kanjeng Rasul, inna ahlu saidin, abdi mah tukang moro, pada melan abdi teh moro di leuweung, wa idza ahadana yarmi sayd yajibu anhu lailatain wa salas, salah sahiji di antara kami teh aya nu moro ka leuweung haju leungit boroanana anjing boro-morona 2 peting sampai 3 peting leungit we, bae jadi maitan, barang kapanggih paeh aya nu diborona. Kumaha eta ya Rasulullah nya, kumaha eta teh? Cek Kangjeng Rasul, idza wajadta fihi athara sahmika wa lam yakun atharu sab'in wa alimta anna sahmaka qatalahu fakul. Di mana kapanggih hewan pas urut panah, mun dipanah teh eueuh tanda-tanda anu sejen nyaho anjeun teh bahwa ieu paehna teh ku panah, silakeun tah. Tetapi ketika aya tanda-tanda urut nu sejenna jeung lamun diboro ku anjing aya kemungkinan-kemungkinan paehna lantaran leungit sapeuting 2 peuting lain ku anjing eta, eta mah cek Kangjeng Nabi kudu diperhatikeun, sebab eta henteu asli.